aqomaha faqad aqomaddin waman hadamaha faqad hadamaddin. Al-hadis. Hadratal mukarramin, para masyayikh, para kasepuhan anu sami-sami hadir dina ieu acara rotinan mingonan keliling anu kusimkuring sangat-sangat dipihormat aya pangarsa ti Cigombong seueur di dieu kasepuhan anu sami-sami hadir oge kersana abah tokoh-tokoh warga masyarakat sadayana, wabil khusus kersana Al-Mukarrom Bapak Lurah Sinareng reng-renganana anu ngiring ngahadiran kana ieu mingonan rutin anu kusim kuring hormat. Alhamdulillah urang sadayana biasa di reg-regan ku mantena Bapak Lurah ngiring hadir oge mudah-mudahan we teh paenten ku kasumpingan Bapak Lurah anjeunna tiasa ngaraoskeun pengalaman nanya ka dieu gitu anu sakieu saena jalanna mudah-mudahan we dina sabaraos kapayun mah tos lacir ka dieu nya mudah-mudahan janten emutan paenten kang Bapak Lurah amin margi sanaos memang itu sepertos buntu jalan teh tapi karena di dieu aya sarana agama aya majlis taklim sehingga peryogi paenten ku sadaya pihak diperhatoskeun kanggo sarana penunjang terutama jalan anu sakitu nanya bari leureurna da abdi mah moal sangom nyedak motor sapertos kitu mah gitu medana nembe bukan we kujuri tadi dieu nyedak motor gitu manawi tiasa naik ka dieu teh alhamdulillah simkuring gerimpingan ieu acara direg-regan ku kersana Al-Mukarrom Bapak Lurah. Mudah-mudahan ieu urang doakeun Bapak Lurah tahun ayeuna teh paenten ieu teh detik-detik masa akhir jabatan periode anjeunna. Mudah-mudahan we anjeunna cing lulus salamet dugi ka akhir oge mudah-mudahan anjeunna sing dipaparinan kakiatan sing dipaparinan kemampuan kanggo ngajaga amanah kepercantenan warga masyarakat sehingga naon wae kaperyogian kamaslahatan kanggo warga masyarakat Desa Neglasari mudah-mudahan ku anjeunna tiasa diperjuangkeun sehingga anjeunna di mata masyarakat semakin sae gaduh jasa anu sae sehingga mudah-mudahan desa urang semakin maju dina sagala bidang kasayanana pembangunan fisikna oge pembangunan ruhanina sehingga pembangunan fisik sinareng penguatan agama rohani tiasa berjalan sasarengan sehingga desa Neglasari sagedeungeun maju ekonomi masyarakatna oge kuat akidah sinareng kuat agamana amin ya Allah ya rabbal alamin. Wargi-wargi sadayana nedawidi kasadayana simkuring ngiring cumarios dina ieu waktos kapancen ku kersana Sohibul Baromij kanggo ngadugikeun atanapi ngiring silaturahmi sareng wargi-wargi sadayana nedawidi ieu mah simkuring sanes tausiah dan memang sanes ahlina tausiah paeuten ieu mah silaturahmi simkuring karena simkuring regreg oge neme satacan maghrib di watosan ku Mang Ruyah saurna di dieu aya acara mingonan keliling anu sakantenan aya acara rajaban karena salah sawios program simkuring abdi teh tos sabaraha waktos ngarencanakeun keliling ka tiap-tiap majlis taklim menawi ketika aya kesempatan maruyat ngawartosan teh abdi bingah mudah-mudahan we simkuring ieu atas nami pengurus MUI Desa Neglasari paeuten nyanggakeun silaturahmi ka sadayana jamaah pangaosan wengi mingonan di dieu anu sauna tempatna sok keliling di 8 titik
8 titik mudah-mudahan ieu pangaosan sing tambih majeng tambih barokah guru-guru urang anu ngajejehkeun ka urang ngabimbing ka urang mudah-mudahan jeung sarehat lahir sehat batin ditambih-tambih barokah ilmuna yuswana ekonomina ngarajongjon pangabulkan ka urang ya lamun ekonomina ke stabil mah beneran boro-boro tiasa ngabimbing ka urang sadayana bakal sering ditunda diculkeun urang teh mudah-mudahan teh urang doakeun lamun mah urang nean butuh gitu ku ajengan doakeun urang teh tapi ulah hareupeun ajengan wae doakeun teh janten setiap urang ba'da salat urang doakeun secara batin urang pribadi urang doakeun guru-guru urang nu majengkeun agama di lembur urang sabab upami teu aya tokoh anu nangtungan dina nanjeurkeun syiar agama kabayang urang kumaha kahirupan agamana masyarakat di lembur urang tangtos bakal tebih tina agama begituna urang ngaraos bingah ka Allah hanteuna di dieu aya istilah keliling itu hiji hal anu kalitang saena sehingga ku aya gabungan kieu kakiatana langkung majeng langkung kiat oge kakompakanana insyaallah pintu dina aya acarana naon teh nu sifatna kagotong royongan bakal tiasa kompak amin ya Allah ya rabbal alamin wargi-wargi sadayana saurna hanca anu sok biasa dipajengkeun setiap ngongan teh kitab Sapinah teu abi tuantun aya majengkeun kitab mah ieu masih kuring ngobrol we penten dipayeunan para sepuh sadayana mung hapunten da sim kuring masuk tadi ge sanes tukang ceramah janten ieu mah silaturahmi tapi mudah-mudahan sasieun sabeuneureun anu kusim kuring didugikeun sing janten ilmu anu manfaat kangge urang sadayana karena urang sadayana hadir dina ieu gempangan sanes maksad bade muru kana cauna jeung burasna apa itu urang teh ka dieu teh sanaos leueur oge tapi maksadna seja tolabul ilmi manawi pete sim kuring upami sakala heureuy ngobrolna teu janten ilmu hawatos ka para sepuh sadayana anu maksakeun nanya ka dieu ngiring hadir dina ieu majlis ta'lim sementawis teu aya ilmu anu tiasa katampi canakeun urang ka lembur rugi pal urang teh gitu. Mari mudah-mudahan Allah maparing taufik ka sim kuring kanggo tiasa ngadugikeun ilmu malah mandar sing janten ngabuahkeun amal perubahan dina kahirupan urang sadidinten sehingga urang aya peningkatan dina raga ibadah ka Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Wargi-wargi sadayana maksad utami payanten saurna sagedeungeun ngayakeun mingonan teh kumargi karesan ayeuna sasi Rajab payanten aya ziyadah aya tamihan pamaksadan nyata maksad seja ta'zim wa takrim karena peristiwa anu terjadi di sasi Rajab khususna peristiwa Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sim kuring moal seueur pisangem dina kaitan sinara sasi Rajab karena tos pada mafhum sadayana kumaha keagungan sareng fadilah-fadilah anu terjadi dina sasi Rajab karena sasi Rajab hiji atanapi salah sawiya sasi anu disebat ku Al-Qur'an Ashhurul Hurum kalebet kana bulan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala tina 4 nami bulan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sasi Rajab sok disebat Syahrullah kumargi ieu sasi Rajab ku para ulama diuningakeun hiji sasi anu layak sareng pantes kangge urang nyeurkeun tobat sareng istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Karena sasi Rajab teh sasi menjelang lebet kana sasi Ramadan. Sehingga satu acan urang lebet kana sasi Ramadan, maka jiwa urang, ruhani urang kedah dipersiapkeun heula supaya urang tiasa tumakninah jaga dina nalika sumpingna bulan Ramadan ngalaksanakeun berbagai anjuran-anjuran amaliyah nu dianjurkeun di Ramadan. Teu aya deui
salah satu hal anu paling penting keur supaya urang gaduh kakuatan, supaya urang gaduh kahampangan dina jaga ngalaksanakeun ibadah sasi Ramadan teh urang kedah hampang himping tina dosa perdosa. Manawi seluruh para ulama ieu Rajab sebat syahrullah teh aya kaitan sareng taubat oge istighfar ka Allah Subhanahu wa taala tina rupi-rupi dosa perdosa anu kurang parantos dilaksanakeun. Mudah-mudahan urang tos aya tradisi ngalaksanakeun ibadah saum sunnah. Mangli anu getol mah sasasih camplong pan saumna oge. Sok sanajan kontroversi kitu nya aya sawatara golongan anu nyebatkeun bahwa dasar ngalaksanakeun puasa sunnah sasi Rajab adalah hadis palsu, sehingga syariat salat saum sunnah bulan Rajab eta mangrupakeun saum bid'ah anu teu kedah dilaksanakeun. Aya nu kitu. Tapi eta mah lain golongan urang nya. Golongan urang mah ulama nganjurkeun justru ka urang mensunnahkeun ngalaksanakeun ibadah saum. Mung di urang ikhtilaf para ulama naha dina praktek ngalaksanakeun ibadah saum sasi Rajab teh tiasa sabulan camplong full 30 dinten ataupun 28 dinten atanapi mung dina waktos-waktos dinten anu memang disunnahkeun setiap bulan dilaksanakeun saum seperti Senin, Kamis 13, 14, 15 gitu atarapi kaping hiji wungkul. Tapi upami ningal kana keterangan kitab Hasyiah Syarwani, upami ningal kana kitab Syarah Muslim, upami ningal kana Fadlu Syahri Rajab, kitab karangan salah satu ulama kontemporer anu meningakeun kautamaan sasi Rajab. Anjeunna meningakeun bahwa mazhab Syafi'iyah mah justru nganjurkeun ngalaksanakeun ibadah saum teh sabulan camplong. Eta dina mazhab urang, dina mazhab urang. Anapun mazhab Hanafiyah mah cekape sadinten dua dinten saudara gitu. Menawi sangat bagja kanggo urang anu ku Allah dipaparin kakiatan kanggo tiasa ngalaksanakeun ngeureuyeuh saum Rajab ayeuna. Alhamdulillah mudah-mudahan we sanes kanten amalia boh saumna, boh mau sholawatna, boh naon wae anu kurang dilaksanakeun dina ngahirup-hirup ieu sasi Rajab. Mugi-mugi sing aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala sing janten wasilah urang dihampura dosa-dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan sing jadi sababiah urang cing tetep rengken aya dina katauhidan, taufik sareng hidayah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wargi-wargi sadayana simkuring seja ngaguar perkawis Isra Mi'raj sakedik. Mung simkuring moal ngaguar tentang peristiwa kajantenan anu terjadi dina Isra Mi'raj. Kita tamang kudah ngahaja ngaos kitabna. Margi kitab anu berbicara tentang Isra Mi'raj abdi galuh kitab aya 40 hiji kitab. Di urang mah terkenal kitab tentang Isra Mi'raj teh Mung Dardiri we cenah karya Imam Dardiri anu jumenengna 1387. Rasul seueur kitab-kitab bahkan termasuk karya ulama-ulama Indonesia. Syekh Nawawi gaduheun, lajeng Syekh Ahmad Kendal Jawa Tengah oge gaduheun, lajeng salah satu ulama Rembang guruna Mbah Maimun Zubair oge gaduheun kitab anu nganetelakeun perkawis tentang Isra Mi'raj. Tasim kuring penten sakedik urang ngalap faidah tina ayat-ayat anu berbicara tentang Isra sareng Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj di urang mah tos janten ilahar Isra Mi'raj dihijikeun. Padahal Isra sareng Mi'raj teh eta dua peristiwa anu benten. Walaupun dina hadis teu dikenal istilah Mi'raj teu aya. Jadi dina kitab-kitab hadis termasuk Sahih Muslim,
termasuk Sahih Bukhari teu aya istilah Mi'raj, aya oge Isra. Jadi Kanjeng Nabi otana pirawi hadis sekaliber Imam Muslim, Imam Bukhari teh kalebet kana sahibu as-sahihul kutub ba'dal Quran. Janten pemilik kitab anu pansahihna sabada Al-Qur'an. Sehingga Imam Bukhari sareng Imam Muslim sangat dilalakeun pisan ku orang-orang Wahabi, ku orang-orang Persis. Karena nu janten sumber patokan hukum marehana mah eta Sahih Bukhari sareng Muslim. Karena kitab-kitab anu sanesna mah kitab hadis sajabiti Imam Bukhari sareng Imam Muslim dianggap kitab nanti campur, aya nu sahih, aya nu dhaif salah sajabita. Jadi dianggap numpang sahih saya mah mun dua we lah aja gitu. Sahih Bukhari sareng Sahih Muslim. Imam Bukhari ataupun Imam Muslim dua-duana bermadhab Syafi'i karena dua-duana termasuk muridna Imam Waqi'. Ari Imam Waqi' teh muridna Imam Syafi'i. Mata kumaha urang maos Sahih Muslim aya haddatsana Waqi'. Imam Bukhari sami sering kuningakeun sumber periwayatan anjeunna nampi hadis teh ti Imam Waqi'. Sanaos Imam Muslim katalar hadis jutaan hadis. Imam Bukhari katalar hadis jutaan hadis. Tapi sadayana masih keneh bertaklid ka Imam Syafi'i dina bab fikih. Karena belum tentu sanaos urang katalal Quran, tapi tina sisi istimbatu ahkamna belum tentu urang paham nyimpulkeun muradna karena eta aya teu dibaca urang. Ajar katalal. Termasuk hadis. Imam Bukhari sanaos katalar matnan wa sanadan. Tapi tina sisi istimbatu ahkam al-fiqhiyah nama anjeunna teu wantuneun. Sehingga anjeunna tetep ngiringan taklid ka mazhab Imam Syafi'i. Matak aneh ketika jalmi kembali kepada Al-Quran dan Sunnah sementara nu dianggona hadis-hadis riwayat Imam Bukhari Muslim, sementara nu gaduhna eta kitab Sahih Bukhari Muslim oge masih keneh taklid dina fikihna ka Imam Syafi'i. Imam Tirmidzi, Imam An-Nasa'i, Imam Abu Dawud eta sadayana ulama hadis bermadhab Imam Syafi'i dina fikih. Mata urang lah teu kudu diliran sosorangan nya. Kakak ngalirkeun sorangan, kakak jadi sesat. Terus we urang mah tuturkeun guru-guru urang anu geus ngajarkeun dina babagan agama, cing yakin sadayana nu diajarkeun dina kitab Safinah contohna eta sadayana gaduh sumber hukumna tina Al-Qur'an jeung hadis. Di ibaratna urang mah ngadahaliwutna gitu, teu kudu apalah proses ngisi kanana gitu, nyanyianana dina kastro teh kudu sakumaha. Urang mah teu kudu apal. Urang pasrahkeun ka para ulama sareng kanu ahli-ahli dina bidang ngolah dalil nas supados terang kantun nahwa, kantun nahwa we urang mah gitu. Teu peryogi urang mah maca hadis, nyimpulkeun nyalira tina hadis, nyimpulkeun nyalira tina Al-Qur'an. Bilih urang salah sasaran. Engke bisina model kopiah kudu dina hulu, kalkan disimpen dina tuur gitu Pak. Jadi ebel kayak itu nanti. Terus saya urang mah tuturkeun para guru-guru anu tos matuh di urang ngawurukan. Sadayana cing yakin. Sabab Syekh Nawawi katalar ribuan hadis. Ieu nu ngaran kitab Safinah teh katalar ribuan hadis. Mung anjeunna naha dina kitab Safinah jarang mah muningakeun hadis-hadis. Karena sasaran kitab Safinah kanggo pemula, kanggo jalmi-jalmi anu masih dialajang bag-bagan fikih. Maka kitab Safinah kitab dasar dina fikih teh gitu. Makanya kangge urang mah cekap cing yakin ulama na sekali Syekh Nawawi teh ulama anu di kamasyhur ku ulama-ulama sadunia diakui keilmuanana. Para wargi sadayana Isra Mi'raj teh dua kata anu berbeda makna. Ngan janten satu kesatuan anu dialami ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra kalimah masdar tina asra
yusri isroan. Itu af'ala yuf'ilu if'alan. Ieu teh fiil lazim anu dimuta'adikeun ku huruf jar ba. Kawitama tina saro yasri saroyatan. Naon hartosna maknana tina saro teh lelumpangan peuting nyanyabaan waktu wengi gitu. Kemudian dimuta'adikeun jadi asro. Jadi kawitama fiil lazim eta teh ngajakeun fiil muta'addi dimuta'adikeun ku huruf ba. Aya pan kitab khusus. Jadi af'alu al-muta'addi bi ahrufil jar. Aya nami kitab fiil lazim anu kawita teu peryogi objek teu peryogi maf'ul bih. Cuman karena aya tujuan makna nu moal tiasa kahontal eta makna kecuali ku cara dimuta'addikeun, maka salah satu wasilah keur ngamuta'addikeunna aya nu ngagunakeun huruf jar. So dinya kira rangku aya 800 fiil melazim anu dimuta'addikeun ku huruf jar. Kita khusus eta al-af'alu al-muta'addi bi ahrufil jar. Ketika urang ngaos kana ayat Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 1, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila akhirih. Kira langkung tina eta ayat aya 8 kalimah anu tiasa kurang dibedah. Sapertos kahiji tina kata subhana. Teu setiap surat dina Al-Qur'an dikawitan ku subhana. Aya naon maknana numawi surat Al-Isra atanapi ayat anu berbicara tentang Isra diawali ku subhana. Ieu teh ngandung sababaraha hikmah. Abi gaduh kitab namina Hadaikul Raihan. Hiji tafsir kaya Imam Al-Harawi 36 jilid kitabna. Lumayan samoteureun maya. Dina kitab Hadaikul Raihan gaduh ningakeun tentang rahasia Allah naon sababna mengawali ayat Isra Mi'raj nganggo kata-kata subhana. Bumrahna ulama nguningakeun karena peristiwa Isra Mi'raj teh merupakan hiji mukjizat anu dipasihkeun ka Kanjeng Nabi bari eta mukjizat teh sifatna abadi berlaku sepanjang masa. Matak duit ka ayeuna kajian-kajian ilmiah membahas tentang Isra Mi'raj dianalogikan oge diperbandingkan sareng ilmu sains, ilmu teknologi ayeuna. Maka teu aya beakna pembahasan teh gitu. Ngabahas tentang peristiwa Isra Mi'raj. Maka naon sababna dikawitan ku subhana menurut Imam Al-Harawi karena ningali ka hebatan jeung kaahengan eta peristiwa Isra Mi'raj sehingga Allah mengawali dawahanana ku bahasa subhana. Alasan kedua kan subhana teh makna tina subhanallah teh hartosna nyucikeun Allah tina hal-hal anu teu layak sareng teu pantes ka Allah. Karena teu sakedik kafir Quraisy zaman harita anu teu percanten kana ayana peristiwa Isra Mi'raj. Nah teu percaya. Pertama karena kejadianana di luar batas-batas akal urang, di luar jangkauan akal, di luar batas-batas kemampuan manusiawi. Sehingga begitu ku Kanjeng Rasul dioningakeun ka orang kafir Quraisy teu aya nu percanteun. Nu kaduana peristiwa Isra Mi'raj hiji peristiwa anu Kanjeng Nabi nyalira teu aya ngarencangan. Sehingga teu gaduh saksi gitu, teu gaduh saksi. Sehingga moal tiasa ieu peristiwa diakui kecuali ku jalan imani, teu tiasa ku jalan akli, teu tiasa. Kudu ditampina ku kaimanan, teu tiasa ditampi ku nalar.
karena teu aya bukti. Nabi Musa gaduh tongkat, eta tongkat janten mukjizat ka Nabi Musa. Ketika dialungkeun tiasa robah jadi orang, loba nu nyaksianana. Sehingga peristiwa eta dijadikan mukjizat ka Nabi Musa karena memang seueur anu nyaksianana. Ketika tongkat Nabi Musa diteungkeun kana Laut Merah tika jadi beulah, lajeng jalan mentas. Nabi Musa sareng rombongan sahabat-sahabatna tidak udagan Raja Fir'aun. Itu pun aya bukti, aya saksi anu memperkuatna. Sementara peristiwa Isra Mi'raj hiji peristiwa anu teu aya saksi, saha nu nyaksian ka Kanjeng Nabi. Apakah layak peristiwa Isra Mi'raj dikatakan sebuah mukjizat? Karena namina mukjizat itu harus ada saksi, kudu aya nu nyaksian. Sementara Kanjeng Nabi mung nyalira. Kanjeng Nabi teu direncangan ku saha-saha. Nah, manawi diawali ieu surat ku kalimah subhana. Sabab subhana nyucikeun Allah Subhanahu wa taala tina hal-hal anu teu layak. Piraku pangkat Allah rek ngabohong gitu. Sementara Kanjeng Nabi teh pangkatna saha? Kanjeng Nabi teh mandatarisna Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi teh juru bicarana Allah cek pasaka sabang jubir. Moal mungkin Allah milih seorang jubir tukang ngabohong. Gitu. Moal mungkin Allah milih seorang juru bicara Allah jalmi anu tukang ngadamel kebohongan. Moal mungkin. Pasti nu dipilih ku Allah adalah orang anu amanah. Matak aya sifat anu wajib di para rasul. Amanah, tabligh, fatonah teh eta. Nah, ketika diawali ku kata subhana, ieu teh ngaruntuhkeun gitu, ngaruntuhkeun pemahaman-pemahaman orang kafir Quraisy anu boga sangkaan ka Kanjeng Nabi ngabohong gitu. Tuduhan-tuduhan ka Kanjeng Nabi bahwa Kanjeng Nabi teh berbuat bohong. Padahal pan Kanjeng Nabi bahasa nakira di hadis falamma usriya asra ngagunakeun. Lamun kitu mah falamma saraitu harti aya kemungkinan Kanjeng Nabi berbuat bohong. Kumargi ieu mah ngagunakeunana fi'il muta'addi. Kanjeng Nabi posisinya jadi objek, bukan sebagai pelaku. Bukan sebagai pelaku. Kanjeng Nabi sebagai objek. Sabab pelaku nasaha Allah Subhanahu wa taala. Maka ieu lebet kana lingkungan kaidah af'aliyahna Allah sareng iradahna Allah Subhanahu wa taala. Maka kaituna asra Allah anu parantos ngaberjalankeun. Sanes Kanjeng Nabi anu berjalan, sanes Kanjeng Nabi anu ngalakukeun sebuah perjalanan. Kahayang sorangan dilakukeun ku sorangan sanes. Tapi asro di dieu mah aya zat anu ngaberjalankeun, aya zat anu ngaberangkat ke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah hanya cicing ngalaksanakeun karena skenario Gusti Allah jadi sutradara. Padahal sama sekali teu aya kekuatan tina diri Kanjeng Nabi. Ieu mah rencana Allah, af'aliyahna Allah ngahaja Kanjeng Nabi diberangkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala karena aya sababaraha alasan hikmah tidak Isra Mi'raj. Menawi ketika urang bade naaripan Isra sinareng Mi'raj itu kedah lengkap. Ulah hungkul hiji perjalanan nu dilakukeun ku Kanjeng Nabi. Nah, sanes kitu. Ngadepkeun Isra lah kitu. Hiji perjalanan nu dilakukeun eta kurang tepat. Sabab lamun hiji perjalanan nu dilakukeun ku Kanjeng Nabi seolah-olah ieu Isra teh kahoyong Kanjeng Nabi. Seolah ieu Isra teh inisiatif Kanjeng Nabi. Padahal sanes. Ieu mah tugas ilahiyah, tugas kapangeranan ti Allah Subhanahu wa taala. Karena satu acan peristiwa Isra Mi'raj kaping 27 Rajab 620 Hijriah Masehi dina waktos usia Kanjeng Nabi 50 tahun.
Jadi peristiwa Isra teh terjadina dina waktu usia Kanjeng Nabi 50 tahun. Satahun satu acan Kanjeng Nabi hijrah di Mekah ka Madinah. Janten berarti Kanjeng Nabi tos 12 tahun di Madinah, di Mekah. Kenapa Kanjeng Nabi teh diangkat janten Nabi teh kirang langkung dikangantunkeun teh 23 tahun kirang langkung. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Sabada 12 tahun perjalanan dakwah Kanjeng Nabi di Mekah dengan berbagai pengalaman suka duka, non seri sedih Kanjeng Nabi mengalami pahit peheurna dakwah. Jumlah sahabat nu tiasa karekrut lebet Islam ku Kanjeng Nabi masih kesalit. Masih salit jumlahna teh. Sehingga ibadah nu dilakukan di Mekah masih kene secara susulumputan ibadah. Itu acan terbuka. Acan terbuka. Ketika Kanjeng Nabi tos 12 tahun dakwah di Mekah, timbul Kanjeng Nabi suatu perasaan seolah-olah Kanjeng Nabi putus asa karena di dakwahna teu acan mengalami sebuah perkembangan anu pesat. Karena masih kena seluruh penolakan, intimidasi sareng sajabina ti kaum-kaum kafir Quraisy. Mungkarna waktu harita Kanjeng Nabi masih kena gaduh backing anu kuat. Seorang tokoh anu kuat di kalangan orang-orang kafir Quraisy disegani namina Abu Thalib. Salami aya kene Abu Thalib, Kanjeng Nabi masih kena bebas rawariwi cek bahasa Jawa mah ngalaksanakeun dakwah kaitu ka dieu sanaos hasilna mah tak can maksimal dakwah Kanjeng Nabi. Dina bulan Rajab genep 18 Masehi Abu Thalib ngantunkeun. Sabulan berikutna bojona Kanjeng Nabi nu namina Siti Khadijah oge ngantunkeun. Hiji-hijina istri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ku Kanjeng Nabi teu dipoligami adalah Siti Khadijah. Karena Siti Khadijah 15 tahun rumah tangga sareng Kanjeng Nabi teu kantos poligami, teu kantos nyandung Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi setia sareng Siti Khadijah. Duh Kanjeng Nabi Siti Khadijah ngantunkeun, Kanjeng Nabi teu langsung nikah deui. Kanjeng Nabi ngawitan nikah mah sabada Kanjeng Nabi 2 tahun linggih di Madinah. Neme Kanjeng Nabi nikah deui kitu ge aya instruksi ti Allah Subhanahu wa taala. Karena pernikahan nu dilakukan Kanjeng Nabi adalah berdasarkan wahyu sanes nafsu juga urang. Itu urang mah nyandung teh ku nafsu. Kanjeng Nabi mah nyandung teh ku wahyu. Karena salah satu strategi dakwah. Maka kalau di urang aya nyandung nurus tunjung itu malah lakina. Da teu aya parentah tina Al-Qur'an nyandung teu aya. Apa saya eta pangkihu matobalakum eta mah salah kaprah nu maknaina eta mah tukang nu ngajurung nafsu gitu tamanya. Mata tong di aku sunnah Rasul kali poligami sanes. Itu mah sunnah nafsu. Itu hawa nafsu urang. Kana lain ieu nya lain waktosna situ bahas poligami. Tah dina ketika Kanjeng Nabi dikantunkeun ku Siti Khadijah, dikantunkeun ku Abu Thalib, Kanjeng Nabi ngalaman sebuah peristiwa anu duka cita mendalam. Sabab naon? Tina wasilah Abu Thalib ngantunkeun orang-orang kafir Quraisy nu tadina segan, karago, erek mengintimidasi Kanjeng Nabi jadi wantun. Dikakantos Kanjeng Nabi di aulan ku taneuh. Sabada dikantungkeun ku pamanna Abu Thalib. Deui ka Kanjeng Nabi nangis, bahkan dicencerikan ku putrina Siti Fatimah Az-Zahra. Nah junjunan meuli tarega cenah orang kafir Quraisy teh salira tepi ka bobolokot, saya bobolokot nya janten naon bahasa teh bobolokot mah kudu baseuh taneuh ieu taneuh ngeprul. Kitu kebul, buyeng gitu.
buyang ku kebultanan nu diaweurkeun ke orang kafir Quraisy. Dikan nyegruk nangis di Fatimah. Bahkan sampai kasumping malaikat Jibril nawiskeun diri mereka ngalungsurkeun laknat ka eta kafir Quraisy. Mungku Kanjeng Nabi ditahan-tahan. Tidinya Kanjeng Nabi ngadamel strategi baru dakwahna ka Thaif nebian ka Bani Sakif. Susuganan di Bani Sakif kumalgi Bani Sakif teh saturunan sareng buyutna Kanjeng Nabi nyata Said Hashim. Sugan we da itu mah keluarga susuganan aya nu kersaeun diajak lebet kana agama Islam. Ternyata sabulan Kanjeng Nabi dakwah di Thaif teu aya saurang-urang acan anu lebet Islam. Nu aya mah puguh Kanjeng Nabi kalka di baledongan. Dugi ka Kanjeng Nabi diusir-usir. Kanjeng Nabi berdarah-darah lumpat kabur nyalametkeun diri tina pamaledongan jeung siksaan-siksaan orang-orang kafir nu aya di tanah Thaif Bani Sakif. Jadi naon kerabat-kerabat Kanjeng Nabi ti Said Hashim teu aya saurang-urang acan anu kapincut lebet agama Islam. Di dinya Kanjeng Nabi tambah sedih. Mata terkenal we eta tahun disebutna Amul Huzni, tahun duka cita. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala ngaberangkatkeun ka Kanjeng Nabi nyaeta seolah-olah mere hiburan ka Kanjeng Nabi gitu. Mere hiburan ka Kanjeng Nabi. Ngan sateu acan isrokeun Kanjeng Nabi pan dibalik heula. Dikeluarkeun heula manahna dibersihan. Sanes berarti Kanjeng Nabi manahna kotor, sanes. Maksudna karena Kanjeng Nabi adalah manusia. Namina manusia gaduh sifat-sifat kemanusiaan. Gaduh rasa sedih, gaduh rasa beunang. Tahun harita Kanjeng Nabi keur dilanda duka cita nu sangat mendalam. Maka dibedahna Kanjeng Nabi dalam rangka ngaluarkeun sifat duka cita eta. Itu maksudna. Lain berarti Kanjeng Nabi kotor, kade ulah salah paham. Maksudna bae dikaluarkeun sifat-sifat duka cita anu pageun dina manahna Kanjeng Nabi. Kumargi Kanjeng Nabi dikantunkeun ku Siti Khadijah sareng Abu Thalib nu sangat berjasa dina medan perjuangan Kanjeng Nabi, ngabantos dina kasuksesan dakwah Kanjeng Nabi. Nah, kembali kana asal. Jadi Isra Mi'raj teh di atas eta menjadi sababiyahna. Menurut kitab sanes mah sababiyah Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj teh karena langit iri ka bumi, cenah kitu pan. Karame aya perdebatan langit jeung bumi, lah tambah panjang teh eta. Nah, Isra ku urang upami bari ditarifan sebuah perjalanan nu dilakukan ku Allah ka Kanjeng Nabi itu anu dilaksanakan dina waktos bumi, sebuah perjalanan anu aheng gitu bener. Hiji perjalanan aheng anu diberjalankan ku Allah ka Kanjeng Nabi dina waktu anu singkat, dina laraga naon, dina laraga nembongkeun tanda-tanda kakawasan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu baru takrif tina Isra. Sanes perjalanan Kanjeng Nabi sanes. Karena ieu perjalanan sanes kahoyong Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi mah kantun crek we tumpak itu. Sabab dina Isra Kanjeng Nabi ku Allah dipaparin fasilitas kendaraan. Alat transportasi anu super ekspres lah gitu bahasa Indonesia kan. Anu super ekspres namina buruk. Eta kendaraan nu janten fasilitas Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril uku sakadar biro jasa. Travel anu kadu mau travel gitu. Jadi malaikat Jibril hanya travel ngungkul biro jasa. Anjeunna hanya sebatas gaib. Kanjeng Nabi hakikatnya nyari lah ngalakukeun perjalanan anu diberangkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Jibril mah ukur memandu sesuai sareng juknis petunjuk teknis anu direncanakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Itu Isra namina. Upami Mi'raj mah sebuah peristiwa naikna Kanjeng Nabi ti Masjid Aqsa ka
ka Sidratul Muntaha eta namina Mi'raj. Anu prayogi oge kusimkuring dibahasakeun di lailan. Naon sababna Allah nyematkeun nyelapkeun kata-kata lailan. Karena asro zatiyahna oge eta lafaz asro tos ngandung makna Allah memperjalankan Kanjeng Nabi di waktu penting. Kan gitu, asro mana asro itu. Tapi nah Allah makanya namahan kata-kata lailan. Aya ieu teh mangrupakeun hiji rahasia secara ilmu linguistik namanya, secara ilmu bahasa. Karena kata-kata lailan di dinya teh mangrupakeun taukid kana lafaz asro. Naon sababna ngagunakeun isi nakirah, henteu ngagunakeun isi ma'rifat. Karena ketika ngagunakeun isi nakirah, maknana teh jadi ba'dul lail. Upami ngagunakeun kalimah ma'rifat, engke maknana teh janten sadaya peuting. Beda. Lamun saya peuting berarti di maghrib di ka subuh. Sementara Kanjeng Nabi diberjalankan ku Allah Isra Mirajna mung dina waktu anu sangat singkat. Ieu tiasa dipahami tina makna lailan isina qiraat. Bahkan Imam Mutawali Asy'arawi ngulingakeun bahwa Kanjeng Nabi teh mung 3 jam perjalanan ti kawit berangkat ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lajeng Mi'raj ka langit uih deui ka Masjidil Haram teh mung peryogi waktos 3 jam. Padahal perjalanan manusia biasa kalawan ngagunakeun onta ti Masjidil Haram ka Masjid Aqsa eta peryogi waktos 40 dinten. 40 dinten tapi sementara Kanjeng Nabi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lajeng naik ka Mi'raj ka langit ka Sidratul Muntaha mung 3 jam teh pepe wah ini. Ku onta mah ti Mekah ka Palestina eta 40 dinten teh berangkatna wungkul teu acan ulihna. Berarti pergi waktu PPT 80 dinten. Sementara Kanjeng Nabi nembus lapis-lapis langit. Dina kitab tafsir Hadaiqur Raihan lapis langit teh aya 7. Tina hiji lapis kana lapis berikutna eta teh butuh waktu 500 tahun. Bayangkeun kurang. Butuh waktu 500 tahun. Mata ieu peristiwa Isra Mi'raj merupakan sebuah peristiwa nu di luar nalar kemanusiaan. Apakah mungkin? Ulah disebutkan mungkin. Karena ini bukan berbicara pribadi Kanjeng Nabi. Karena ia berbicara iradahna Allah Subhanahu wa ta'ala. Mata ngagunakeun bahasa asraf ieu pikeun nandeskeun bahwa anu gaduh pokal, nu gaduh rencana, nu jadi sutradarana adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi hanya sebuah aktor nu ngajalankeun peran anu didesain ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu paetan. Manawi asra lailan subhanalladzi asra bi 'abdihi bi 'abdihi. Abdun teh hiji pangkat, hiji makom manusia nu pangluhur-luhurna. Naon margina Allah milih bahasa abdihi, hamba Allah. Henteu bahasana bi nabiyihi, bi habibihi, atarapi bi rasulihi. Tapi Allah langkung milih bahasa abdihi. Saur para ulama ahli tafsir, hikmahna aya 2. Pertama nyalametkeun oge saking kunyaahna Gusti Allah ka umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah ngabahasakeun abdihi supaya umat Kanjeng Nabi tidak tersesat. Naon margina? Sabab ku ayana ngabahasakeun hamba Allah, maka sadaya umat Kanjeng Nabi meyakini bahwa hakikatna Kanjeng Nabi bukan pangeran. Kanjeng Nabi manusia biasa
anu pangkatna hanya sebagai hamba na Allah, abdi na Allah. Ieu teh sebagai hiji ibarat, sebagai pelajaran kira kajantenan anu terjadi di kalangan Nasrani umat Nabi Isa alaihissalam. Ketika Nabi Isa diangkat ke langit, ku gara-gara peristiwa diangkatna ke langit, maka orang-orang Kristen ngayakinkeun bahwa Nabi Isa adalah pangeran. Karena Nabi Isa diberi keistimewaan ku Allah dengan cara ditaikkan ke langit. Jadi manusia super lah gitu bener dianggap teh. Maka keur ngaruntuhkeun kesesatan eta, maka Allah milih bahasana abdihi, henteu rasulihi atapi nabihi, tapi abdihi. Bahwa sakumaha hebatna jeung sampurnana Kanjeng Nabi dibandingkeun jeung makhluk anu sanes. Bahkan Kanjeng Nabi rajana sadaya makhluk, Kanjeng Nabi tetep dinisbatkeun ka Allah mah hanya sebagai hamba na Allah, lain sasaha. Eta kahiji hikmahna. Nu kadua, naon sababna Kanjeng Nabi bahasana abdihi henteu nabihi. Saur dina kitab tafsir Hadaiqul Raihan salah satu hikmahna karena lafad abdun eta sebuah makom, sebuah derajat puncak-puncakna derajat anu dimiliki ku manusia ketika dinisbatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Apa dina ilmu tasawuf teh Bapak sadayana aya namina ibadah, aya namina ubudiyah, aya namina ubadah atau ubudah. Beda teh. Ibadah mah hiji pagawean ngalaksanakeun kana parentah Allah, tapi urang masih kena ngerasa kapaksa. Ya jika urang mah pangkatna ibadah. Sabab urang mah salat, daek puasa kapaksa urang mah. Sabab naon? Sieun asup ka neraka gitu. Aya namina ubudiyah, sifat ubudiyah sami penghambaan kene yang dinamai ngan ubudiyah mah tos narada naik karena ridho diparentah salat ku Allah, ridho dititah ku Allah. Tapi sajan ridho anger hatena boga kena ego, daek salat daek puasa teh karena ngarep-ngarep pahala, ngarep-ngarep kana buruhan. Daek salat duha teh kabita ku kabeungharan, da hayang beunghar gitu. Daek waqiah, daek naon teh kana kabita ku fadilah kabeungharan tinu jalma anu daek maca surat waqiah gitu kan. Ridho di tah nama gitu. Urang teh daek cuman masih kena aya pangarep-ngarep balasan ti Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya ubudiyah. Tah pangkat anu tertinggi mah ubudah atarapi ubadah. Ieu mah pangkat tertinggi. Sabab naon? Dirina totalitas masrahkeun diri kana tali kendali Allah. Anjeunna geus teu kanu kahoyong. Rek diburuhan, rek teu diburuhan gitu. Rek dikasurgakeun, rek dikanarakakeun dina ibadah. Kumaha Allah? Kuring mah uku sakadar ngalaksanakeun naon anu titah ku Allah. Itu namanya ubudah atanapi ubadah. Nah, Kanjeng Nabi mah tos mencapai kana makom eta. Urang teu keneh nya. Urang teu keneh. Mata jalmi namina abdun. Jadi abdun teh jalmi anu kapersifatan ku ubudah ka Allah Subhanahu wa taala. Penghambaan diri anu tos totalitas. Tos teu aya ngarep-ngarep pahala ganjar tos teu aya. Rek dikanarakakeun rek ka mana terserah kumaha Allah. Tos teu ngemutan kana kapentingan diri urang. Da urang mah para sepuh sadayana ibadah teh kabeh urang mah can karna Allah acan. Acan. Kabeh oge ngabela kapentingan anu kembali manfaatna ke urang. Tadi teh urang daek salat, sugan we urang teh menang pahala. Ku eta pahala urang jadi asup ka surga kan gitu. Ai pahala ka mana balik ka Allah tawa ka urang, Sok
urang daek kuli macul, daek usaha bangunan, da lain keur Allah. Lain. Naon? Ngabela urang anak di pamajikan. Sabab urang mah usaha teh dengan duit. Dengan duit keur naon? Keur jumponan bubutuh urang. Matak duit jadi tujuan ibadah. Urang mah gitu. Dunia jadi tujuan, lain Allah tujuanna. Padahal dina kitab Izzatun Nasyiin hakikatna urang di alam dunia teh sebagai khadimatullah gitu. Syekh Mustafa Al-Ghalaini. Syekh Mustafa Al-Ghalaini urang teh di alam dunia teh sebagai khadimatullah. Sebagai babuna Allah. Urang teh karyawan Allah. Ditugas ku Allah jadi khalifah, jadi tukang ngolah ngamakmurkeun di alam dunia. Ieu alam dunia dititipkeun ka urang supaya urang diolah, dimanfaatkeun. Tapi tujuanna naon? Ngalaksanakeun parentah Allah. Sebab kalau dibere petunjuk teknis dan pedoman-pedoman tah kieu cara ngolahna dunia. Tetap tujuan utamana Allah Subhanahu wa taala. Mata beunghar lain tujuan. Saya tujuan. Ketika urang ku Allah diamanatan ka beungharan, urang teu mikir bahwa tujuan urang kuli, urang usaha teh lain supaya beunghar sanes. Tujuanana urang boga duit hanya sebatas dipake alat keur ningkatkeun ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mata teu aya salebar ku dunya. Urang boga motor, aya nu mau teu lebah. Urang mapan lapor ka polisi, lapor ka itu ka dieu gitu. Cacakan motor butut, motor bodong gitu. Padahal di setiap peristiwa musibah, padahal di setiap peristiwa hiji duka cita misalkan, didinya aya sebuah rencana Allah anu urang teu apal di balik kejadian eta. Ketika imah urang diduruk ku Allah diduruk lain ku urang diduruk. Ketika imah urang kahuruan, sajong-jongan urang teh pan amek ngarasula. Nah, Allah teh teuingeun. Padahal di balik eta aya rencana Allah ka urang, kanu buka imah. Naon rencana? Bisa jadi ku gara-gara wasilah urang kahuruan, imah urang diweuteuhkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di Pasir Panjang elake deh kahuruan aya majaroh nabi teh salah tatani simkuring. Anjeunna nuju ningonan remboan, bumina kahuruan, seep bung saraget diri ngeusat teh. Seep sagala rukina. Sajong-jongan mah kan ku abis aku pasien semangat. Kalau mah tong leutik hate. Ieu teh aya rencana Allah. Imah emak nu butut diganti ke ku Allah jadi beuteung. Alhamdulillah 2 bulan berikutnya bumi Majaroh swadaya masyarakat diweuteuhkeun jadi gedong gitu, gedong. Abi kata sama tadi kabatial abi akhirnya final teh. Tapi alhamdulillah jadi aya rencana Allah di luar eta. Nah sababna masyarakat terpanggil hatena hayang nulungan jeung ngabantu ka eta Majaroh nu kahuruan. Jadi Allah ngagerakeun hatena. Mata tong jadi tujuan ieu kehidupan dunia. Tong jadi tujuan kabeungharan jeung dunia. Itu mah hanya wasilah. Tujuanna mah urang ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Mata urang boga sawah, diolah sawah, dimanfaatkeun. Itu ibadah, sabab dititah ku Allah. Aya petunjukna. Justru lamun urang boga sawah, malah kurang teu diolah, teu dipelakeun, doraka tah ka Allah. Sabab urang teh geus dibere SK ku Allah, ditugaskeun jadi khalifah, jadi pembantuna Allah, jadi karyawana Allah. Atau lamun kitu mah Allah teh butuh urang. Seolah-olah Allah teh butuh ke ibadah urang. Sanes. Sanes berarti Allah mika butuh ke ibadah urang. Sanes berarti Allah mika butuh ke pagawean urang. Sanes. Tapi Allah rek nguji saha di antara ieu jelema makhluk Allah nu diangkat jadi khalifah anu mampu maksimal ngajalankeun peran jeung tugas jadi khalifah di alam kabumi. Gitu. Mataknya ayat di Al-Qur'an tabarakalladzi khalaqal
mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saha di antara anjeun nu bisa maksimal ngagunakeun ngalaksanakeun peran sebagai khalifah di alam muka bumi ieu sesuai jeung juknis oge skenario Allah anu geus direncanakeun ku Allah ka bumi. Lolobana mah urang teh henteu maksimal. Jadi saha ieu aktor-aktor di alam dunia teh anu maksimal peranna sehingga kayak bakal muncul piala citra aya piala penghargaan, piala citra. Kadang-kadang menjadi peran penjahat nu menang piala citra teh bagaimana? Kadang-kadang anu bakal menang piala citra teh nu memperankan seorang pembantu kadang-kadang. Karena tergantung bagaimana seorang aktor eta menghayati peranna secara maksimal. Nu padahal lamun dina film pan asal nu peran penjahat teh dina pikamekeun urang we pokona mah. Gemes kalau teh hayang ngeungeul teh hayang kumaha. Karena eta jalmi, eta aktor anu merankeun peran jahat sangat menghayati dan maksimal ngajalankeun peran sebagai orang penjahatnya. Padahal mah di luar eta mah jual film jama baik-baik, Pak. Itulah ulah manusia. Jadi manusia dilahirkan ke alam dunia itu hakikatnya sebagai khodim, sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Nu katilu rahasiana Allah milih abdihi karena pangkat kemuliaan di sisi Allah bukan milik satu golongan. Siapapun manusiana, najan terjadi nabi, najan terjadi malaikat, najan ukur jadi tukang macu, najan ukur jadi tukang rongsokan, tiasa gaduh kesempatan dirina naikkeun harkat darajat menang makom abdihi asal dirina bisa berupaya ngalakukan ibadah mencapai kana derajat ubudah ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi ubudah teh lain ukur ke kanjeng Nabi, lain ukur ke pangkat wali sanes. Siapapun tiasa. Siapapun tiasa. Matak bahasana abdihi, siapapun tiasa ngahontal kana derajat abdihi, sebuah derajat, sebuah kelas kemuliaan nu paling caket menurut nisbat ke Allah Subhanahu wa taala nyaeta Abdullah. Eta rahasiana di atawisna. Naon sababna Allah ngabahasakeun abdihi henteu nabihi. Nu kaopat, poin nu kaopat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dina tahun 620 Masehi, Masjidil Haram teu acan janten masjid. Masjidil Haram masih merupakan Ka'bah hungkul, tak cara aya bangunan Masjidil Haram. Tapi nah Allah geus ngagunakeun bahasa Masjidil Haram. Ini sejarah ya. Masjidil Haram dibangun pertama kali di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Kirang langkung 14 tahun sabada wafat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu acan jadi bangunan Masjidil Haram jika ayeuna teu acan. Masih kena merupakan bangunan Ka'bah unggul. Dia bangunan Ka'bah. Masjidil Aqsa ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj oge teu acan berbentuk Masjid Baitul Maqdis teu acan. Teu acan. Masih kena merupakan sinagog. Hiji bangunan tempat ibadahna orang-orang Yahudi umat Nabi Sulaiman alaihissalam. Teu acan. Tapi nah Allah seolah-olah menggunakan bahasa geus jadi Masjidil Haram, Masjid Aqsa. Itu sebuah harapan, sebuah panggubungah gitu ke umat Islam bahwa ieu Ka'bah sakedeui bakal terbangun bangunan Masjidil Haram. Itu di Palestina bakal dibangun sebuah masjid anu tadina sinagog. Karena Masjidil Aqsa ataupun Masjid Baitul Maqdis eta dibangun ku saha? Ku Khalifah Marwan bin Yazid. Saha? Malik bin Marwan teh saha? Malik bin Marwan bin Yazid bin Muawiyah. Khalifah katilu
sabada khulafaur rasyidin nyata ti Bani Umayyah bedieu dibangun eta Masjid Aqsa. Tapi nah geuning Allah bahasana Masjid Aqsa ieu teh hiji bisaroh hiji pangbunga ka umat Islam bahwa Islam sakedeung deui bakal mencapai kekuasaan sampai katembus ka negara Syam. Bagi jamaah hayu teu acan Islam dugi ka negara asa boro-boro bet di Mekah hungkul oge sakedik keden leubeut Islam nanti Pak teu acan boro-boro Islam nyebar ka negara itu ka negara Palestina teu acan negara sampai pan Palestina Yordania Libanon sareng itu Suriah asalna mah Syam bangsa lama ngan sabada datang penjajah ti barat Inggris sareng Perancis akhirnya dipecah-pecah jadi sababaraha negara Saudi jika Saudi kan kapolna mah Hijaz teu aya Saudi Qatar Abu Dhabi teu aya sabada dijadikan penjajahan ku orang Belanda Inggris jeung Perancis akhirnya Timur Tengah terpecah di 7 negara gitu. Di Arab Saudi, Uni Emirat Arab, Abu Dhabi, ayah Qatar dan sajabina. Itu adalah bagi-bagi kue nyata antara Inggris sama Perancis. Karena Timur Tengah teh jantan tempat jajahan orang-orang Inggris sama Perancis. Itu sejarahna teh, sejarahna. Jantan naon margina Allah ngagunakeun Masjid Haram, Masjid Aqsa nu padahal teu acan dibangun. Ieu teh istilah ilmu balaghah mah kasebat kana majaz akli gitu. Itu majaz akli. Jadi sesuatu nu bakal terjadi tapi kemudian tos dipaparin gambaran sebagai isarah oge sebagai bisaroh ka umat Islam bahwa eta Masjid Haram eta bakal jadi sebuah masjid. Oge di Palestina bakal dibangun sebuah masjid anu namina Masjid Baitul Maqdis. Anu ayeuna tos jadi tempat konflik perebutan antara negara Palestina sareng Israel. Di kayu tata cara seren. Wagi-wagi para sepuh sadayana Ka'bah para ulama aya 3 versi. Saha nu pertama ngabangun Ka'bah. Sakedik we ilmu nya namihan ilmu sejarah. Sebenarnya mau ngebahas naon ieu we sakedik namihan. Karena nu kali mah jarang dibahas ku para penceramah oge gitu. Ka'bah simkuring dari kitab namina Tarikh Ka'bah, sejarah Ka'bah. Aya 3 versi saha nu pertama ngabangun Ka'bah. Versi pertama, Ka'bah dibangun ku para malaikat. 2000 tahun sateuacan Allah nyiptakeun Nabi Adam. 2000 tahun sateuacan Nabi Adam diciptakeun, Allah ngadamel Ka'bah. Jadi baheula teh ketika Allah ngadawuh di Al-Qur'an, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Kanjeng Nabi Gusti Allah ngumumkeun ka para malaikat, "Hei malaikat, kaula di muka bumi rek ngajadikeun seorang khalifah ti bangsa manusia." Malaikat nu pindahan Allah eta saya protes sebenarnya nota keberatan ke Allah. Ya Allah, naha Allah kedah nyiptakeun bangsa manusia jadi khalifahna. Nah menurut urang gitu bangsa malaikat anu senantiasa bertasbih bertahmid ka Allah teu pernah liren gitu. Naha meke jeung nyiptakeun manusia. Pengalaman entos oge bahwa jalma-jalma anu cicing di alam dunia teh kalkah numpahkeun darah, kalkah papaseaan gitu. Maka tidak timbul multi tafsir. Samemeh Nabi Adam diciptakeun, emang aya saha makhluk anu pertama hirup di dunia anu ngalakukeun kahirupan sehingga malaikat ngadamel contoh karena peristiwa nu geus terjadi bahwa geus aya pertumpahan darah, geus aya terjadi papaseaan jeung peperangan di alam dunia ieu. Nah kalau nyiptakeun di jelema apakah aya
bangsa jelema deui sampai Nabi Adam. Lamun kitu berarti Nabi Adam itu bukan manusia pertama anu diciptakeun ku Allah. Atanapi aya makhluk lain di luar manusia anu pernah ku Allah diciptakeun, ditugaskeun jadi khalifah di alam kaum ieu. Tah jumhur ulama ahli tafsir nguningakeun may yusfikud dima teh di dina teh saurna bangsa jin. Jadi jin itu makhluk pertama nu ngahirup-hirup di alam dunia. Jadi urang mah gegentos jin urang di dunia teh. Itu gegentos jin. Cuma jadi pertanyaan, apakah bangsa jin aya getihan jika manusia? Apa jin mah diciptakeun ku Allah tidak seuneu? Apakah bangsa jin aya darahan? Nah, itu perlu kajian berarti. Sugan di dia aya katos ningali jin. Nah aya getihan ari jin. Itu. Sabab bahasa malaikat mayus pikudima. Jadi bahwa pernah aya makhluk anu hirup sebelum Nabi Adam diciptakeun anu ngalakukan pertumpahan darah papasian perang. Lamun betul bangsa jin perlu ditasih apakah memang jin itu aya darahan teu? Karena pertanyaan anu peryogi kurang dikaji secara mendalam gitu, ngalakukan penelitian tentang masalah jin. Saya kitabna Akamul Marjan fi Ahkamal Jan. Jadi nami kitab Alamul Jin. Ipis kitabna asal sapina. Kitab Alamul Jin. Kan ku abi teh kabaca sadayana teh tamat nemu mukadimah Alamul Jin teh. Abi penasaran, apakah memang jin itu aya getihan teu? Nah, catan kayaknya ira-ira urang ieu kayak jawaban sekedar aya di kita Alamul Jin gitu. Nganu jelas menurut mayoritas ulama ahli tafsir makhluk pertama nu ngahirup-hirup alam dunia teh bangsa jin. Akhirna eta malaikat ruas sabada eta malaikat nota keberatan protes ke Allah, akhirnya ruas sieun Allah bendu ka malaikat. Akhirna malaikat ngalih bergeser ke aras lajeng tawaf ngurilingan aras 7 keliling dalam rangka tobat minta hampura ke Allah wawantunanang seulah ada protes ke Allah gitu. Karena Allah milari malaikat tawaf nya ku Allah dipangdamelkeun hiji bangunan kubus nu terkenal namina Baitul Ma'mur, di mana ditempatkeun di hanapeun aras. Ti awal ti kawit diciptakeun eta Baitul Ma'mur tiap dinten teu kantos liren malaikat di poe kiamat terus tawaf ngurilingan eta Baitul Ma'mur. Sakali sadinten eta malaikat anu tawaf 70.000 malaikat. Setiap malaikat anu tos pernah tawaf di Baitul Ma'mur moal pernah tawaf deui tepi ka poe kiamat. Tetap teu kabayang duka sabaraha juta triliun jumlah malaikat. Sebab per hari 70.000 nu pernah tawaf mau pernah tawaf deui. Sementara di poe kiamat moal euleuh eta tawaf. Maka dina urusan nekadkeun ngimankeun ka para malaikat mah cekap urang wajib nekadkeun bahwa Allah teh nyiptakeun hiji makhluk nu namina malaikat. Teu aya nu uninga jumlah pastina mung Allah anu uninga. Ngan anu diwajibkeun ka urang sebagai ahlus sunnah wal jamaah mah wajib nekadkeun jumlah malaikat anu kedah dikanyakeun teh 10. Kada uninga tapi namina jeung tugas-tugasna naon wae. Lamun urang teu apal nami-namina malaikat maka iman urang masih kena atah. Bahkan jeung ulama ahli mah can sah iman urang ka para malaikat lamun iman eta ka para malaikat urang teu pikat teu apal ngaran-ngaranna anu 10. Da terang eta mah. Eleh budak TK budak teu apal. Budak TK apaleun nami-nami malaikat 10 jeung tugas-tugas gitu. Sabab salah satu syarat sahna iman urang kedah terang nami mereka 10. Di luar 10 mah teu wajib umumnya hijina. Cekap ngimankeun secara global bahwa Allah teh kudu makhluk namina malaikat. Tah sabada Allah nyiptakeun eta lajeng malaikat anu ditugaskeun ku Allah
ngajaga dunia kabitaeun hoyong toab di Baitul Ma'mur nya akhirna Allah nugaskeun ka eta malaikat nu cicing di dunia piwara ngadamel bangunan kubus anu persis seperti Baitul Ma'mur anu dikenal we namina Ka'bah. Panjangkungna 14 meter katanya, lebarna kirang langkung 15 meter eta teh Ka'bah teh. Janten Ka'bah nu ayeuna teh eta kenging ngadamel para malaikat. Eta mulut masih kahiji. Ngan ketika terjadi banjir bandang di zaman Nabiullah Nuh alaihissalam, begitu datang banjir, bangunan Ka'bah dirabut ku Allah, diangkat ke langit. Kantun we pondasina wungkul anu disesakeun. Gitu. Kantun pondasina wungkul. Tah jaga di zaman jumeneng Nabi Ibrahim alaihissalam, neme Allah miwarang deui ka Nabi Ibrahim piwarang ngabangun kembali bangunan Ka'bah tina pondasi anu kene ngadamel malaikat. Ka'bah mengalami 12 renovasi. 12 kali renovasi Ka'bah. Versi kedua, Ka'bah dibangun ku Nabi Adam alaihissalam sabada Nabi Adam dilungsurkeun ti surga ka dunya. Sabada Nabi Adam di dunia 40 tahun, Allah merintahkeun ka Nabi Adam ngadamel Ka'bah. Itu dua versi kedua. Versi nu katilu, orang pertama nu ngabangun Ka'bah adalah Nabiullah Ibrahim alaihissalam sareng putrana anu namina Nabi Ismail alaihissalam. Nabi Ismail usiana nencak 30 tahun waktu ditugas ku Allah ngadamel Ka'bah. Nabi Ismail lahir di Palestina ti seorang ibu nu namina Siti Hajar. Siti Hajar teh saha? Siti Hajar teh adalah amat babu hamba sahaya hadiah ti seorang raja Mesir. Nabi Ibrahim lahir di Irak, di Babilonia, negara Irak, aya nama Babilonia teh. Dewasa di Babilonia di Irak, sabada dewasa ngalakukan pengembaraan ke Mesir. Di Mesir aya nuju terkenal Raja Mamalik, di mana si raja ieu teh resep teh ngarebutan pamajikan batur. Pelakor eta ieu pelakor. Jadi istilah pelakor teh geus aya ti zaman Nabi Ibrahim lah teh baheula aya. Gitu. Nu tukang heureyan pamajikan batur, tukang ngaruksak salaki batur gitu. Eta pelakor. Ketika Nabi Ibrahim sareng Siti Sarah ngalangkung ka daerah Mesir, dipegat eta raja, atau geulis Siti Sarah teh beuleuh. Cek eta raja Ibrahim, eta teh saha? Diwalar ku Nabi Ibrahim, ieu teh dulur kuring. Tidak sebat pamajikan kuring. Sabab ngakuna pamajikan kuring bakal direbut pamajikan. Ku sarua ngakuna dulur kuring teu direbut. Tapi ka bahasana cek eta raja atuh kawinkeun we ka kuring gitu. Eta dulur maneh teh mah wae ai hoyong mah gitu. Ternyata barang geus rek dikawinkeun teh kauninga bahwa Siti Sarah teh bojona Nabi Ibrahim alaihissalam. Anehna teh menurut ku Allah digerakkeun eta manahna raja teu wantuneun ngarebut Siti Sarah di pangkuan Nabi Ibrahim. Dipasikeun deui eta Siti Sarah. Itu karena Nabi Ibrahim malah diberi hadiah seorang amat namina Siti Hajar. Tos berjalan rumah tangga Nabi Ibrahim sareng Siti Sarah, Kanjeng Nabi ku Allah teu acan diamanahan kudu putra wae. Sampai ka tos nini Nabi Ibrahim tos pada aki-aki, geus eta kudu putra. Akhirnya Siti Sarah ngadorong ka Nabi Ibrahim, cing atuh susuganan nyeun wasilah juga orang gitu. Tikah eta baburang amat urang anu hadiah ti Raja Mamalik teh. Nya dipiwang ditikah ku Siti Sarah. Nya ditikah we ku Nabi Ibrahim. Teu kantos lami lahir putra namina Nabi Ismail. Teu kantos sataun tidinya Siti Sarah teh teu hamil. Tuh kapancing we teh.
iri ku Siti Hajar kapancing teu ka hamil nya kanu putra namina Nabi Ishak. Engke Nabi Ishak kanu putra namina Nabi Yakub. Nabi Yakub ieu engke nu janten cikal bakal Bani Israel. Cikal bakal orang-orang Yahudi. Itu pan, itu sejarahna teh. Ya, sejarahna teh. Tah, sabada lami ngahiji sareng Siti Sarah di Palestina. Siti Hajar teh iri. Siti Sarah teh aku pangkat babu kudu hiji-hiji urang gitu. Pan babu asalna oge. Nya dipiwarang Nabi Ibrahim ku Siti Sarah supaya ieu Siti Hajar dipinahkeun, dihijrahkeun. Nya Nabi Ibrahim keng wahyu ti Allah supaya ditempatkeun di hiji lembah anu gersang anu can aya jalmi anu cicing eta umur. Nyata nu terkenal aya kota Mekah. Nya ti Palestina Kanjeng Nabi Ibrahim nyanak Siti Hajar jeung putrana ka Mekah. Di Mekah mata Nabi Ismail sanes asli orang Arab. Nabi Ismail aslina orang Palestina anu bahasa sehari-harina bahasa Ibrani sareng bahasa Suryani. Mata Nabi Ismail mah sanes orang Arab. Nu asli berbahasa Arab mah adalah Yaman. Itu asli Arab, Yaman. Mata aya suku Aribah, aya suku Musta'ribah, itu sejarah. Suku Aribah, suku Arab asli eta Yaman. Aya suku Musta'ribah. Suku Musta'ribah mah suku non muslim anu kemudian jadi berbahasa Arab karena gaul berdomisili jeung orang-orang Arab. Maka Nabi Ismail mah kalebet ka suku Musta'ribah. Orang non Arab karena gaul jeung orang anu berbahasa Arab jadi tiasa bahasa Arab. Jadi orang pertama nu nyicingan Mekah adalah Nabi Ismail sareng Siti Hajar. Waktu berjalan eta Mekah teh janten lalu lintas orang-orang anu dagang. Di antawisna hiji waktu aya kafilah Bani Jurhum. Bani Jurhum anjeunna kafilah dagang anu sok berangkat ti Madinah ka negara Syam. Pas singgah istirahat di Mekah anjeunna kabita ku ningali sumber cai anu cai jam teh anu dijajak-jajak ku Nabi Ismail teh kabita akhirna ngiring widi nyungkeun widi ka Siti Hajar hoyong ngiring hirup widinya bertetangga sareng Siti Hajar. Itu sejarahna teh nya jadilah Madinah Makkah jadi sebuah pemukiman nu dieusi ku Siti Hajar Nabi Ismail sareng warga ti Bani Jurhum anu asalna ti Madinah ngalih ka Mekah. Ieu nu bakal jadi cikal bakal rame jeung hirupna kota Mekah. Seusia 30 tahun Allah miwarang ka Nabi Ibrahim supados ngadamel Ka'bah, ngajangkungan Ka'bah tina pondasi anu kee ngadamel para malaikat. Eta paentennya Syukuri beli labit teuing nu terakhir paenten kita masih panjang sama pembahasan tentang Isra Mi'raj. Mun paenten sakedik anu terakhir kaitan sinareng oleh-oleh tina Isra Mi'raj teh nyaeta salat. Syukuri umaja kasadayana hayu urang tingkatkeun ibadah salat minimal sanajan gopet-gopet oge urang dina salat kade ulah wantun-wantun ninggalkeun salat. Naon margina? La sagopet-gopetna urang ibadah salat. Insyaallah eta ibadah salat jadi pameungkeut kana terus urang terkoneksi jeung Allah Subhanahu wa taala, tersambung jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala jaringan urang. Lamun urang wantun teu salat, wantun ninggalkeun salat, maka otomatis jaringan bakal terputus. Lamun jaringan terputus, alit harapan urang husnul khotimah, alit harapan urang bakal menang rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Tapi sagopet-gopetna urang salat, asal urang teu wantun ninggalkeun kana salat, sakumaha sibukna salat, insyaallah jaringan najan mungkin henteu teu pikat 4G atau 3G minimal aya keur ngirim-ngirim wae SMS lah gitu bisa tepi gitu.
Sehingga ageng harapan jaga menjelang urang maut, urang kenging rahmat, urang kenging taufik serta hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Karena ayat dauhan Allah di Al-Qur'an, innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tanha ibadah salat teh tanha menggunakan fi'il mudhari. Berarti fi'il mudhari mah nuduhkeun kana zaman hal jeung mustaqbal. Jadi sakumaha baragajulna jelema, sakumaha bangkawarahna jelema, asal masih kena ngajaga ibadah salat, najan gopet ibadah salatna, insya Allah awal akhir eta jelema bakal menang taufik jeung hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Karena mustahil Allah ngabohong. Mustahil Allah ngabohong. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Insya Allah awal akhir jelema anu sok salat najan ayeuna mungkin masih kesok jadi pelakor, masih kene osok kadang-kadang jeung batur sok pasea, wani nyantet ka batur jeung sajabana kitu nya, wani zalim, wani ngarebut kana wates tanah batur jeung sajabana. Insyaallah awal akhir mah karena urang osok daek salat tetep mempertahankeun salat, insyaallah urang bakal menang taufik jeung hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, dina kaitan bab salat ieu teh hasil masail kamari di Cibanas penting simkuring didugikeun karena ieu kadang-kadang tos janten hiji hal anu membudaya di urang. Kan urang mah sakuda fatahan ku guru ngaji ti alif. Praktek salat teu dibeda-bedakeun ieu teh rukun, ieu teh pasunatan henteu. Pokoknya praktek sholat teh kieu ti awal tapi ke akhir, ti kawit takbiratul ihram tapi ka awe salam. Karena geus mendarah daging kurang dipigawe. Kadang-kadang urang teu tiasa ngabedakeun mana anu fardu, mana anu sunnah. Malah kadang-kadang ketika urang rek dina apalna ge ieu nu sunnah ieu nu fardu, teu wantun ngantunkeun kana perkara sunnah. Begaduh parosa asa dosa lamun kurang dikantunkeun. Contoh dina ibadah salat teh aya nu namina doa iftitah. Doa iftitah teh nyata Allahu akbar kabiro walhamdulillahi katsira, eta doa iftitah namina teh. Maca doa iftitah eta teh hukumna sunnah. Kade hukumna teh sunnah. Lamun urang salat hek ngalaksanakeun maca doa iftitah, maka orang bakal kenging pahala fadilah pasunatan. Tapi lamun urang teu maca doa iftitah, salat urang tetep sah. Itu salat urang tetep sah karena doa iftitah mah hukumna sunnah. Ngan kadang-kadang urang teh asa boga dosa we deui gitu. Karena geus jadi mendarah daging. Lamun urang salat teu maca doa iftitah teh asa teu sampurna jeung salat teh. Nah, jangan urang apal doa iftitah teh sunnah. Nah, pasunatan maca doa iftitah itu tiasa gugur. Tiasa gugur. Hiji upami urang ketika lebet tos beres Allahu Akbar, urang teh kacaretot lisan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Gitu. Kapayunan ku maca ta'awudz. Maka gugur pasunatan maca doa iftitah. Lamun urang tos maca ta'awudz, rek ngahaja rek teu ngahaja maca ta'awudzna. Lamun urang tos maca ta'awudz, wayahna ulah maca doa iftitah. Sabab naon? Jadi mubah itu teh teu sunat. Walaupun urang maca doa iftitah moal meunang pahala pasunatan. Sabab gugur pasunatanana ku gara-gara urang mengawali ku maca ta'awudz. Karena doa iftitah mah disunahkeunana begitu beres takbiratul ihram memeh macana naon baca heula doa iftitah. Gitu. Nu kaduana gugur pasunatan maca doa iftitah teh manakala urang tos kabujeng maca bismillah tina Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim gugur tah teu kenging maca doa itu. Nu katilu tiasa gugur pasunatan maca doa iftitah manakala waktu tos mepet bade seep. Urang teh katungkul macul di sawah teu kadenge ada teu naon. Teu nyanak HP, teu nyanak jam tangan.
Sugante berang keneh we gitu. Ternyata geus samporet, geus bade jam 3. Sementara urang can salat lohor. Nah, ketika urang meuli gawe salat lohor di waktu terus mepet kitu, ulah maca doa iftitah gugur. Langsung we maca nu fardu, nyata maca Fatihah. Nu kaopat di antarana gugurna maca doa iftitah teh manakala urang salat berjamaah ka imam, ngamakmum ka imam. Begitu urang ngamakmum ka imam, imam teh sakedap deui tos bade ruku. Urang nyampak imam teh tos baca qul huwallahu ahad. Surat Al-Qanot. Tos bade ruku, urang karek takbiratul ihram. Maka didinya teu kengeng maca doa iftitah. Langsung we maca Fatihah. Gitu. Tapi timbul kasus ketika si imam tos maca kulhu, urang takbiratul ihram, deur kakak maca doa iftitah. Gitu. Lain maca Fatihah, kalaka maca doa iftitah. Begitu imam ruku, urang ge nuturkeun ruku ka imam. Maka salat urang batal salatna. Hati-hati. Simkuling ieu puter dia hasil mesum saya kamari. Di ketika imam tos bade ruku, urang neme takbiratul ihram teu kengeng maca doa iftitah, tapi kedah langsung maca Fatihah. Kumaha terus kadung bener tadi kasusna imam maca kulhu, urang doa iftitah. Nome kana ini wajah tu Allahu Akbar imam teh ruku. Urang teu kengeng milu ruku. Teu kengeng. Kumaha atuh? Wayahna waktu nu tadi kacoceng dipake maca doa iftitah kudu dikodoan maca Fatihah. Upami tadi tina Allahu Akbar kana ini wajah tu nyeepkeun waktu setengah menit atau pisah menit misalkan, maka baca heula Fatihah kirang langkung setengah menit. Ngodoan waktu nu kacoceng dipake maca doa iftitah. Upami tos cumpon setengah menit, rek tepi ka kana iya kana wudu, rek dugi kana ar-rahman, terserah nu penting kira-kira waktu teh sami sareng anu tadi kacoceng dipake maca doa iftitah. Nah, di mana-mana tos seep 30 setengah menit lajeng neme urang ke nuturkeun imam. Upami imam masih keneh ruku, maka engal-engal urang ruku. Lamun ketika ruku jeung imam urang tiasa tumaninah maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi sakali, maka urang sah keng rakaat. Eta rakaat sah jadi milik urang, dihitung hiji rakaat urang kengeng. Karena Fatihah urang walaupun ku sapotong ditanggung ku imam. Nah lamun misalkan imam begitu urang ruku teh sabada urang maca Fatihah setengah menit ya, begitu ruku imam teh sami Allahu liman hamidah, wayahna tong dihitung kengeng rakaat. Anggap we urang teh 0 keneh camina rakaat. Pemaka dihitung kengeng rakaat. Atanapi kieu imam teh tos bade sujud kira itidal. Allahu Akbar, sujud ka handap. Urang karek beres Ar-Rahmanir-Rahim. Maca setengah menit ya ngamodoan tiras tadi baca iftitah. Maka teu kengeng ruku. Kade teu kengeng ruku, langsung wae ngiring sujud ka imam. Eta rakaat tong dietam. Upami kasus anu tadi urang maca doa iftitah, imam ruku, urang ujug-ujug ngiring ruku, maka eta mah salatna batal. Kada eta salatna batal. Nu kadua, terus tanggal 11 wallahu a'lam. Hapunten simkuring sok milih aya obrolan-obrolan simkuring anu teu munasabah hapunten. Biasa tabu salapan tos bubang aya tos tabu 10 pada saat 11. Mudah-mudahan sama simkuring ngacampur ka itu ka dieu, tapi mudah-mudahan aya hal-hal atau poin-poin anu tiasa janten ilmu kali urang sadayana. Mudah-mudahan sakali deui naon rupi pengorbanan urang
tidak ada kesempatan di raga takzim wa takrim karena sasi Rajab. Mudah-mudahan sing janten wasilah Allah ngalusurkeun barokah ka urang sadayana. Mudah-mudahan naon rupi pamaksaran saya urang sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sadaya sing disehatkeun lagi, sing ditebihkeun ti rupi-rupi penyakit, sing ulah kakenaan ku penyakit corona. Mudah-mudahan urang mah sing panjang yuswa bari sehat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Upami aya nu ngantunkeun dina situasi wabah pandemi corona ayeuna insyaallah mautna maut syahid akhirat. Sanajan mautna lain ku sabab corona, asal mautna dina zaman taun. Kumargi ieu corona teh dianggap ku para ulama adalah bagian tina taun. Man mata bi taunin mata syahidan. Sing sahajami maut karena sababiah taun maka mautna syahid akhirat. Termasuk dina kitab Ghoyatul Muna jalmi maut pi zamani taun. Sanajan maut nama lain ku sabab taun. Eta termasuk maut syahid akhirat. Mudah-mudahan we urang doakeun jalmi-jalmi anu engalkeun ngantunkeun ti wagi-wagi urang sadayana di zaman taun ayeuna mudah-mudahan ngarantukeun cing janten maut anu syahid akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kasab urang, ekonomi urang sing dibarokahkeun, dilancarkeun. Mudah-mudahan sing aya dina kasuksesan, papelakan urang ditebihkeun tina hama. Mudah-mudahan naon rupi pamaksaran urang cita-cita sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Hala hadhihi niyah wa bi mardatillah wa bi barakati hadhil haflah wa bi barakati azamati syahri Rajab wa bi barakati jamil auliya wal ulama wa syuhada was sholihin, khususon bi barakati zati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati wasiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hapunten tina sagala rupi kakiranganana. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Haturkeun nuhun ka pamirsana ati kasurpanjang anu parantos ngadingakeun ngababarkeun ilmu kanggo urang sadayana anu mudah-mudahan naon bae